Anak king, bral, sanghareupan hirup ulah loba kamelang jeung kahariwang. Sanajan teu gampang ngayonan gogoda jeung cocoba, tapi sing yakin, sing tigin ka Nu Maha Kawasa. Pasti aya kamuliaan satuluykeun cobaan mun seug anjeun mulus banglus dina nyanghareupanana. Poma ulah rek aral subaha mun keur panggih jeung katunggara. Angguran sing beuki deukeut ka Nu Maha Kawasa. Da moal kuat nyanghareupan kararepet hirup mun teu dibarengan jeung takwa. Anak king, poma ulah talangke kanu lima waktu. Sanajan sakumaha sibuk, sanajan sakumaha cape, ulah loba dingkengke. Salat lain beban, tapi salat eta nu ngurangan beban. Jeung ninggalkeun salat justru kahirupan hidup bakal pinuh ku beban. Salawasna kudu pasrah sumrah kana aturan mantena. Sabab hirup mawa karep sorangan bakal katalangsara dunya jeung akhirat. Anak king, kade ulah kabawa ku sakama-kama, ilu biung kana hal anu teu guna. Pilihan batur ulin, pilihan batur ngariung, pilihan batur hirup. Sabab leutik gedena bakal mangaruhan ka salira. Lain ulah wawuh kanu sejen, tapi ulah kabawakeun. Wawuh mah kudu jeung sasaha oge ngan sing bisa ngaping diri ngajaga awak. Kajen hirup disebut teu gaul, batan hirup salah gaul. Eta kahariwang bapa jeung emak. Sok sieun, sieun hidup salah mawa lengkah. Anak king, mun hidup diparengkeun loba harta luhur kuta gede dunya. Kade, kade kapepene poho kana purwadaksina. Sing bisa mawana, ulah jumawa adigung adiguna. Sing tetep rengkuh ulah nepak dada asa ieu pangaingna. Sabab mulia jeung hinana manusa lain eta ukuranana. Tapi amal ibadah, ucap, laku lampah anu teu pasalia. Ajen kinajenan ulah pipilih, kasaluhureun, kasasama, kasahandapeun ge kudu sarua, ulah nempo raja kaya jeung pangkatna. Kudu daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, sodakoh sedekah ulah poho ka anak yatim jeung fakir miskin. Harta nu didahar saukur jadi kokotor, harta nu dipake saukur jadi bubututan. Tapi harta nu dimanfaatkeun dina jalan kahadean lillahi ta'ala eta nu bakal kasampur jaga. Jeung dulur sing akur, jeung tetangga ulah nyieun codeka. Omat, panjangkeun duduluran, kudu hampuraan, ulah nepi ka megatkeun babarayaan. Kudu daek silaturahmi jeung ulama, sangkan di mana hirup keur poekeun kajongjonan aya nu nyaangan ku panggeuyna. Anak king, hampura. Hampura emak jeung apa nu teu bisa nyugemakeun hidup ku harta bana. Lain teu hayang nempo anak dinding, lain teu hayang nempo anak reuncem. Dalah emak jeung apa sakieu buktina. Ngan ukur piwuruk jeung papagah nu dibahankeun ka salira. Tong boro dina eueuhna, dina ayana ge banda mah keuna ku beak. Tapi pangarti sapanjang daek mawana jeung ngamalkeunana insyaallah manfaat keur hidup dina ngayonan kahirupan. Emak jeung apa teu ngarep dipulang tarima ku harta banda, sabab eta sakabeh moal mahi pikeun gantina. Tapi nu dipiharep ku emak jeung apa hidup sing soleh, sing iman takwa, sabab doa anak anu soleh tembus najan emak jeung apa geus eueuh dikieuna.